Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Tantan Hamdani bade nyaritakeun asal usul Gunung Tangkuban Parahu. Dina hiji mangsa dicaritakeun aya hiji putri raja di Jawa Barat nu namina Dayang Sumbi. Dayang Sumbi kawin sareng hiji anjing nyaeta si Tumang. Eta anjing sanes lain anjing-anjingna, tapi eta anjing titisan dewa. Dayang Sumbi gaduh katurunan namina Sangkuriang. Sangkuriang karesepna teh berburu di leuweung. Dina hiji poe Sangkuriang ngajak si Tumang berburu ka leuweung. Nah didinya si Tumang alim ngudag buruan anu dititah ku si Sangkuriang. Si Sangkuriang ambek terus si Tumang dititah ka hutan, ka jero hutan tong uih deui. Nepi ka teu uihna deui. Satos eta Sangkuriang uih ka bumi. Langsung nyaritakeun ka ibuna nyaeta Dayang Sumbi. Dayang Sumbi reuas ngadangu carita si Sangkuriang. Dayang Sumbi keheul terus nakol sirahna si Sangkuriang nepi ka geutihan. Sangkuriang ambek. Sangkuriang ge langsung mangkat ti kerajaanna ngembara. Satos eta Dayang Sumbi terus tapa ngadoa nepi ka dina hiji poe dewa-dewa ngasihan karunia ka Dayang Sumbi nyaeta kacantikan nu abadi, kageulisan nu abadi. Beberapa tahun kemudian Sangkuriang gaduh niat hoyong uih deui ka kerajaanna. Nah pas tos dugi kadinya Sangkuriang ninggal kerajaan nu tos beda sareng didinya manggihan awewe. Nya teu lain nyaeta teh Dayang Sumbi indungna soranganna. Dina hiji poe Sangkuriang hoyong ngalamar Dayang Sumbi. Dayang Sumbi oge sami resepkeun ka Sangkuriang da tibatan ku kakasepanana sareng kagagahanana. Dina hiji poe Sangkuriang bade angkat ka leuweung berburu minta izin ka Dayang Sumbi. Bari nitah pangiketkeun tali iket anu aya dina sirahna. Dayang Sumbi reuas mendakan luka anu persis pas keur budakna ditakol ku cukil. Sareng Dayang Sumbi terus dipikir-pikir beungeutna ge sami kos budakna. Dayang Sumbi pun tos curiga, tos nyangka eta budakna. Terus Dayang Sumbi boga niat rek ngabatalkeun pernikahanna. Ngajukeun 2 syarat nyaeta ngabendung cai sareng nyieun parahu anu ageung. Sangkuriang langsung tapa manggil anak buahna makhluk goibna jang ngabantuan nyieun eta kadua syarat eta. Dayang Sumbi ninggal ti kajauhan anu pekerjaan si Sangkuriang anu tereh beres. Dayang Sumbi pun reuas. Dayang Sumbi langsung ngerahkeun pasukanana nya ngabentangkeun lawan sutra nu warna beureum di arah timur. Sangkuriang ninggal lawan sutra eta. Sangkuriang nyangkana mah eta teh panon poe nu ieu. Jadi Sangkuriang nyangkana tos gagal nyelesaikeun 2 syarat eta. Sangkuriang ngambek terus najong parahuna dugi ka tibalik di gunung nu ayeuna disebut Gunung Tangkuban Parahu. Sekian dari Abi. Mohon maaf lamun Abi aya kesalahan kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.